Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama gua, Bagus Pratama anu ganteng tea. Di sini gua cuma mau ngasih tahu best moment band scan Kabayan kisah kasih di sawah. Oh iya, ada kata-kata yang paling gua suka nih. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oh iya, gak usah lama-lama, langsung aja ke videonya. Ayo cus. Semoga Anda terhibur. Gas ke. Bagian hewan kurban Digotong mana kudu sih? Orang enak nih. Kayak gini. Iya. Gagal profesional lima orang. Balik. Toet. Oh, gimana? Ada. Cut, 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 cut. Ayo, ayo lagi. Belum pernah kayak gitu. Kopi goblok. Neng, I am come here for me. Ih, salah ya, salah ya. Keluar kan? Embung. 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 Ikan embung. Embung itu ikan kembung. Keluar. Embung. Op. Neng, emang orang mana? Sok apa yang nempo? Ayo, ayo. Dia. Ya, pas nonton mau ini aja mau. Ih, dina rasa nama ieu goreng cong geus ngeunah, tapi aya nu kurang. Emang kurang naon sih gitu, ah? Wapan. Ih, tak, kuala main main teuing. Hah? Apa sih? Heuh ge. Karena Rasulullah nggak nyontohin itu syariatnya Nabi Musa. Tapi kita jadi kita ini ya. Wih dah, cocok saya tanya nya. Dulu tuh. Geus geus kenalkan ya. Aing calon masa depanna. Ih, naon sih sia aing lanjut. Naon tah awak diurusan? Eh, di naon sawah diurusan? Awak tah urusan leutik bae dopak dong dok. Geus ayo ledak lah. Ditahu. Ayo geus ledak. Ngat uling malah dititah usir. Anjir. Terus. Ayo geus ledak, ngat ulin dia. Ayo geus ledak. Ngat ulin malah diusir. Terasa sakev. Bodoh. Waalaikumsalam dak. Aya naon? Kak, dek ngajak saya ulin. Awak tah urusan leutik bae. Warahmatullahi wabarakatuh. Awali pagimu dengan senyuman. Pandangan, pandangan dua noh. Pandangan pertama. Halo guys, lagi pada ngapain? Lagi pada ngapain guys? Halo, halo. Halo guys, jangan delay di sini. Persiapan syuting guys, persiapan syuting. Persiapan syuting. Mana sih? Mana sih? Ih, kedang aing ngaberesan catur lan. Berangkat. Kedang aing ngaberesan catur. Barbie di mana? Di mana? Catur eta mah. Itu mana ekspresi. Barbie di mana? Catur eta mah. Oh, dikira. Udah dari tadi. Satu. Buat, neng kemana? Aing neangan tutut eta kumaha. Hampura buat pangapungan layangan aing geus kadang mah. Dih, dih, kena kena. Wah, asa ada musuh tuh. Aduh, kuda baik. Terus. Wah, sana menang ya, menang ya, sana menang. Kecuali aing mah gateun. Enggak itu kendornya kendor. Wah, musuh tuh asana. Adukeun lah. Yuk, menang ya, masa menang ya. Aduh, pegat. Pegat loh hubungan anjing nyana. Ah, udah lah, hook 2000 ya. Ya, sip. Eh, budak. Mainan. 3 2 1. Buat sih ke mana? Aku sa. 3 2 1. Wih, 3 3. Saya tak sialan Sagus. Tuh, op. Udah, karena biar amat cedak, woi, anjing kawin, woi. Woi, woi, ampun, woi. Ampun. Bulu-bulu, angin gede. Yo, dari kaluhur di sial. Halo Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel TKBC Channel. Ya, kali ini syuting bagian episode 3, bagian anak-anak. Jangan lupa like, comment, and subscribe-nya. Wah, asli ganteng ya. Ala BM Michael Jackson mah. Assalamualaikum, budak. Waalaikumsalam. Ya, hei aing teh. Eta. Nu bener sia, Bu. Benernya, asalna sosit biasanya nak. Laju sih ira aja dia jeung Ucup. Ih, bener bae sia Mbot. Aing gigi ge normal keneh. Ongkona sia Mbot. Aing ngomong. Aing ngomong dia ngomong. Satu. Woi, asalna nyana sosit biasanya. Kejadian bawahnya. Asina salah. Naon sih sia dak? Geus boga aing eta mah. Awas bae sia. Naon sih sia dak? Eta mah geus boga aing. Awas bae sia wani mepet mah. Nonjok dadana ku aing. Tenang bae ke, can pasti nyana boga ka sia. Can pasti kumaha, nyana kamari daekeun ngobrol jeung aing di saung. Geus mah nyana mau beranda janji. Naon sih aing? Sisakanlah perawan untuk generasi kami. Oke, nah, nah. Beungeut ternyak kos kieu hayang menang parawan. Sih ngomong atuh. Bot, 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 gedengan bot. Iya baju asana anak anyar ya. Satu. Nanti naon sih sia dak? Geus boga aing eta mah. Awas bae sia. Aku ngalamun. Ih, henteu kok, Neng. Geus Neng tanggungan nya di dinya. Eh, di dieu. Iya, nanti lah selaw. Ayo. Gua baru sono. Iya, iya. 3 2 1. Iya naon, A? Iya, Bu. Ih, eta tuh. Apa? Iya atuh, eta bukti. Heuh. Atuh sugan bae, Neng. Mun panamang ngiwan bae. Anjing. Beda kan tuh, kanan dah. Tuh jelema mana tuh? Waduh, bener aing asana dugaan aing mah. Kejadian tanyana. Ayo lah sampeurkeun bae dah. Minta kopi ya. Sarua aing bot can ngopi, lieur heula aing. Ulah ulah kopina ulah. Eh, aing tuh. Neng, ulah daek kok boga nyeungah mah. Moal jajanan kok nyana mah. Mending jeung urang jajanan tadi. Waalaikumsalam. Orang mana, A? Dari kota nih. Lihat. Tuh, ulang ya. Cuma aja di gua. Neng Marulia. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Orang mana? Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Orang mana? Di. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Orang mana? Enggak. Mama dan tak mah. Dah kegeber. Tuh geura aya alay. Naon? Jauh, bot. Bot euy. Wah, asalnya nyana ngajalan orang, Gus. Udah mau ya. Udah lah. Udah mau endingan. Ya, eta mah aing ngomong. Ih, bot. Assalamualaikum, Teh. Eh, khususnya naon mere izin ka budak di sini. Teh. Khususnya naon mere izin ka budak kota. Di. Kita sebagai generasi muda penerus bangsa, kita harus bangga terhadap Indonesia. Kita harus menghormati para pahlawan. Merdeka! Merdeka! Mana bendera sang merah putih? Hormat, gerak! teh inget Cup, kamari si Biwir Saya teh inget Cup, kamari si Biwir. Saya teh inget Cup, kamari pan si Biwir nyokot gunung ka. Buka. Geus geus Gus, ulah pikiran bising botak tah kira sia. Atuh Lustin Gus didenge abis sarua jeung khusus sia. Atuh Lustin Gus didenge deret ya. Gus lo loba omong. Dek teu naon. Tiga. Anggeus ayo teh. Anggeus ayo teh. Oh, anggeus ayo teh. Ini saya tuh. Dia naon teh? Aduh. Oh, timpah layung gambreng. Ijam pakai baju rombeng. Pantatnya. Hidung, hidung. Ah, kan sampai selesai. Ini. Anjir. Wah. Wih, kemot, kemot, kemot. Mot. Ini, wih, kemotin, kemotin. Ini. Ini. Ulah nu mundur lah bibir. Panas aing mah. Udah. 3 2 1. Dan urang tarung. Kumaha urang cemongan heula beungeut urang. Boleh tah, ayo. Anjing kesungut. Ih. Jelas. Aduh, aduh. Turun senjata. 3 2 1. Nah, kita juga sebagai kelompok kedua jangan mudah kalah. Jalan. Jangka panjang yang panjang jadi. Di.